Edosh. Ato. Edosh. Ato. Edi. Boys. Tego. Op. Tego. Boys. Op. Ato. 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 Alo. Al. Kungut sidiri kedal janji setia wajang balaka. Allah setia wajang balaka jeracu. Niat oyong bapengerangan. Allah ti, pabusing saya bulhajati. Pusing lo yujang. Sakuyuna diserangan ku Ibu Ruti, Ibu Sebul Hajat. Mun kitu tanget tuk kaliru bising moal paboseng Sebul pengen leh teui jadi kasih sepuh urang paboseng Ibu Ruti ju Sebul Hajat. Malah-malah tamat susing di sarangan ibu burung pisah bulpen. Penanggi karu datang si heta up hari ring itu guni paboseng si bulpen up edok di nyaring karaca Mika Eling Mika Eling yeah. Si dikaharepkeun sia. Moal mah 50 ribu dikaharepkeun teh encan ojek. Galin dangang. Aduh. Galin dangang mawak bakeung. Heta. Niat hayang babarengan. Pabot sing sebul kajat anu bageun. Tah si bapak piwarang ngibing si bapak ngarek kenek, Pak. Karengkene. Nyarup sum. Di op. Nyarup sum kalbu kerabing op. Pabot sing saya bola bet. Nyulam rasa nutung garak. Di burung piring saya bola bet anu bage. Adah, aduh nyeri cangkeng dah. Di sodero di payun. Kakoyong Neng Rini kabayun. Runtuyan dadak kak malah. Nyanyamu. Paboseng sebul bengit. Oba. Sok pengaringan ek. Galindang mawak kakuk. Nyakatkan tatanya si. Ye angkat. Dia. Hayo boneng. Mana kuri? Mana kuri yang apalit naraki? Ari pakuwu handi ayah. Aturan pakuwu. Et jadi ma pakuro candy. Pakuwu candy anu bage. Eta sepuh orang. Iya. Kanung manang. Iya ta. Iya no cak. Pakuwuh kendi anu bager. Aturan kapayona kelah pakuwuh hendi. Ato. Anu mana pakuwuh kendi kapayon. Terus. Yeh si. Pakuwuh kendi. Sokan babarisa truk itu tak budak teh. Kumasuling.
Tah. Kapayun Pakowo punten punten. Di Pakowo. Pakowo kendi deui. Dibayar ku Pakowo jo. Suling atema. Tuh. Oloh, kunaon eta Pakowo sampean teh? Ibu rompi bolbet. Silung wae. Pakowo Hendi, anu mager, atau nuhun, ampun, Pakowo Hendi, anu mager, sepuhui, ala kening, lalalala, paboseng, anu mager, oku naon eta, di bangang, paboseng, sebul meek, kuno saurang, aturan wiju, mohon, Allah, kemana? Hidung kemana jalan Cibulut rek nanjak kaci mangan diri paboseng sebul be kacangkang mapaku kendi anu bager api nyalin madung tukuni paku kendi Allah gini aturan apo handi apa yo datang alah teuing pakowo kendi aduh mun kuring mah pakowo handi pakowo kendi balik narakit di pakowo kendi jadi kojayanan geuningan Pakowo Kendi anu bager. Pakowo Kendi deui. Mona pikir. Olo geuning paboseng. Sepuing. Abdi geus nyeuing. Ka mana deui? Mana deui naon? Hayo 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 hayo. Eta di ubaranana. Paboseng sebul bet. Anu bager. Mamah nu ngagaduan rias panganten sapareh ka Bayun. Areng keneh sayang. Hariring. Hayo. Paboseng saibul bet. Nu mawa nyari. Atuh alak atuh. Atuh alak atuh. Haleung nu mawa seneng. Aye supir SPW aya. Haleung nu mawa seneng. Woleh 100.000 nukeuran. La ilaha illallah. Pahayang. Ayo suka teh nyawer teh. Paboseng saibul bet. Hayang. Pak seuleu seuh pak. Pak seuleu seuh pak. Ngolah seni malar nanjung. Lo. Paboseng. Sok malar nanjung. Tingali kalau turang. Aduh. Bang againg mah. Bisa lagana yang kalau turang. Paboseng saibul bet. Sangkan nyari. Sangkan nyari. Paboseng saibul hajat. Disarungan pamadrid anu bager. Paboseng pamadrid aturan kapayun. Disarungan paboseng saibul bet. Rang hiburan. Pakowo Hendi rang hiburan anu bager nyarangan bapak saya bola aja Pakowo alah kumaha mah paboseng bapak Madrim aya bapak Madrim disadaheula bapak Madrim anu mana disarangan bapak Madrim rang hiburan anu bager alah geuning bapak Madrim alik Pakowo Hendi sepuh uing anu bager kumaha rasa nu melang pamadrim Pak Haji Ahmad pasti nunu alah geuning cerik sajarah ning ati pamadrim sepuh uing kumaha rasa nu melang paboseng sepuh uing cerik sajarah ning ati alah geuning paboseng sepuh uing anu bager Saringin Pak Madrim Pak Boseng
cai bola bet carang ada wena ari abawar aya ale abawar kapur ka bawa ku angin abawar sepuluh abosing anu bager bawa ku angin abawar abawar anu mana di sarangan ku pawar anu bager abawar pawar pati malah atau ala katuk atau ala katuk atau ala katuk atau ala katuk kawarnya pirakeun janji atau ala katuk bawar bayar bayar raguna abawar sepuui bawar deui kumaha abawar bawar anu bager mayunganana abawar sepuui anu panulah kahujanan di sarangan apa boseng sai bola be kahujanan paku wuhendi kumaha paku wuhendi nulunganana sangkan ulah kaedana di sarangan apa Abawar pun sapojo. Abawar anu bager. Pakuwu apa ieu? Pakuwu Hendi. Di sarangan Pakuwu Hendi. Pakuwu Hendi. Kabayeun. Kabayeun. Pakuwu Hendi. Bayar bayar laguna. Aya. Pakuwu Hendi. Pamadrim. Anu mana? Aturan. Di sarangan Abawar anu bager. Hayang dibayar laguna Papa sing sai bola bet Ibu bos sing sai bola bet Anu bager Anu sayang Papa sing adai Lain lain Pawar anu bager Jabarem di taheran Mamana Johan anu mana Mamana Johan Mamana Johan iya anu mana Mamana Johan kabayur anu mana Mamana Johan anu mana Mamana Johan di sarang ku pawar kabayun heula Abah War pur sepuh Abah War Mamana Johan iya anu bager Pawar anu saya aduh.